イチャノ。Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, lain ini raeng geu jamaah ya loba pisan. Regreg kumaha sararehat euy? Alhamdulillah. Oh, syukur marane sarehat mah dewek pan keur mareuh meuh kitu euy. Lain perubahan cuaca gitu meureun euy. Kan tinu panas, kanu hujan. Nya. Tah kitu euy tinu cinta mutuskeun juga gitu. Perubahan naon euy tinu kitu euy? Cuaca lain. Cuaca mang ayeuna teh pancaroba. Tah eta pancaroba euy. Ai panca teh 5. Ai roba teh loba-loba lah gitu. Jadi banyak lah gitu. Jadi banyak perubahan. Aduh. Dek teh euy, dina danget ayeuna teh meunang ieu surat ieu teh euy. Di mana cenah? Oh, surat ieu atuh biasa ti pingpinan. Pingpinan dewek ieu meunang ieu oge naon ngaranna teh murti pingpinanna deui kitu. Heeh, pan temurun kumaha? Turun temurun. Turun temurun. Nih saloba pimpinan. Jadi dari pimpinan yang ini, pimpinan yang paling atas lagi begitu. Begitu ai pandeweke panghanapna. Dina ieu naon jang? Tah, euy dewek teh cenah meunang kabungah oge. Kabungah kumaha? Tah, temalan atuh kitu euy teh jang kling dewek teh. Kocak teh ditembalan nya. Ah, mun asa di kuburan kieu jar rempling. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini jempling matakna lo alapating gawa jeung dalang cie siapa ya? Aduh. Lain dek teh menang surat ya teh. Menang surat di mana? Surat di atasan dewek atuh. Nu atasan mana ya? Nosok mayar utara. Ah, ini sokan kadinya wae dewek mah. Apa loba atasanana maneh mah? Dewek teh menang surat ya teh. Yen minggu harap, cenah gitu. Hah? Kabeh keluarga, keluarga Limas, rek ngayakeun liburan cenah. Ka mana? Ka mana? Nyeta can ieu can tuntas macana itu kabur direbut ku pamajikan suratnya. Eh, da urang mah meunang oge surat di BMKG tentang perubahan cuaca ayeuna. Oh, eta mah keur minggu hareup, eta mah. Surat eta mah. Dia teh nu sare aing nu ngimpi maneh ieu teh. Ha kitu heuh. Jadi mana we dewek mah. Cuaca teh ayeuna teh cek BMKG kade. Ena teh perubahan cuaca teh keur ekstrim. Kadang iya. Standing gitu tah. Berarti ekstrim mah. Jadi cuaca ini teh? Cuaca! Pan di briefing, amang tadi teh kemana wae? Kan baik, pan tadi ge dituluykeun teh naon da gampang pan nayakeun mah. Tah. Mun sok mungkas lalakon. Teu mungkas gamimitian. Justru ya teh krek geder. Mamang geus ka mana wae. Teu ka mana wae bahasana jang. Cuaca. Nya, eta mah keur ka deui. Mangga. Ngarah urang teh teu ieu teuing. Nya, tengah cacang ting ka mana-mana. Cuaca weh lain. Nya, siapa dia? Cuaca. Bahas cuaca. Cuaca teh eta keur ekstrim anu menyebabkan urang teh gering. Eta dampakna teh kana awak. Nya, panas tiris barunya. Linu, panas tiris. Cekot-cekot kepala. Tah eta euy. Matak ya. Meureun urang teh kudu ngajaga naon kondisi meureun. Ari sirah nyeri mah, Mang Cepot mah da. Henteu cuaca ekstrim nyeri wae sirah mah.
Tah, tisaprak ira teh sok nyeri sirah teh. Da balam keur bujak bujangan mah tara euy. Tisaprak gableg pamajikan jadi apa? Tisaprak loba pangabutuh euy urang teh. Bener. Jadi pangabutuh ngalobaan, ari gaji ngaleutikan gitu. Harga we nararaek euy. Bener. Kana huluna teh euy. Pindah gawe cekot. Pindah gawe mung atuh da nya. Pan geus nyaman urang teh. Hayu cek urang ka pabrik-pabrik atuh. Heuh eta euy. Ka pabrik atuh. Nyeta pan ka pabrik teh dewek teh kamari ge geus. Ka pabrik itu tur anu Islami, mana apa? Nu mana? Eta Kiai Haji Atek. Nu dirancaekek. Ah, nu dirancaekek. Ka Ha Atek geuningnya. Eta Kiai Haji eta teh. Dihijikeun si teh eta teh. Oh, dihijikeun. Heeh. Ka Atek gitu. Yeah. Oh. Eh sugan teh Kiai Haji, oh iya muslim ya cik teh gitu. Ngan dewek teh ngeus kadinya ngalamar. Ngeus cenah syaratna teh kudu berpenampilan menarik gitu dewek. Dewek teh bingung euy. Cik-cik menarik kumaha? Nya. Oh berpenampilan teh urang teh bari kudu gagah meureun kitu. Oh. Nya, dewek pan saya aya. Atuh mun gagah mah aing mah asup ka Kahatek, aing pasti jadi model atuh. Mikir aing ge. Tah eta sok kitu nya kadang euy. Perusahaan teh sok naon nya teu pakna gitu. Iya. Penampilan menarik. Cain teh gawe atau ieu teh jadi model. Penampilan menarik eta warek tarik tambang gitu kan. Bingung dewek teh gitu kan. Kadang-kadang sok kitu metak ada dewek teh bingung. Jeung lalaki mah kan hara rese cenah euy ayeuna teh. Hesena naon? Hesena teh teuing euy ayeuna teh. Bahkan pekerja teh geuningan lobana teh lamun di pabrik. Hah? Bring teh geuning awewe we euy. Oh. Sok karasa kumaneh lamun ngaliwat geuning macet-macet. Ah oh, bener. Di jalan. Heeh. Oh. Bring teh geuning kaluar ti pabrik teh awewe we. Kana sepeda geuningan nya mun dirancaekek. Heeh. Meni hayang teh uing mah jadi sadel. Nya pan lain pengalaman maneh. Jol di ikan jol di non ngaranan teh jelek jadi sadel. Ai pas numpakanan ini teh. Ulah iya urang teh kudu bersyukur euy pin. Urang teh boh dina ieu kitu urang pan jadi jelema ieu jol hayang jadi sadel sia. Oh benar. Heeh geur eta ge dibeulina teh ku ieu. Benar. Ku om-om pan anger hangit. Oh benar. Benar ayeuna urang jadi linmas kudu bersyukurnya. Iya. Heeh. Pulang ngutruk wae, telat gaji itu mengaku. Lain ngutruk. Ya. Hah? Gawe itu panti Senin, tapi ke Sabtu. Mengaku masa, saminggu-saminggu itu terkat tinggali. Emang aku mah. Emang aku cepot. Emang aku wae. Emang cepot mah, disebut nage, gawe nate underground teh ya, euy. Wais, eta kumaha underground? Jadi di dalam tanah teh. Bawah tanah. Nya di bawah tanah. Jadi teh kaciri. Kanyuan beledug gua ke teh. Ke balik di kananan BMKG teh. BMKG cuaca. BMKG cuaca. Cuaca ieu teh. Aing sakarek sakeudeung euy nu ngaranna kamari naon halodo kitu. Usum halodo teh dipatok ngan 2 minggu cenah. Oh. Da mahal ayeuna mah. Gitu. Maksudnya jadi, mahal teh naon? Panon poena mahal. Mahal, kok jadi kudu mayar ka Cina dari itu. Lain, paingan ayeuna jol ger deui geuning hujan. Enak geus hujan deui nya. Nah, eta yang menyebabkan eta teh ayeuna lamun kira-kira imun urang teu kuat mah teh matak gering. Oh. Kuring kamari di hopname kamari kuring. Oh, di rumah sakit. Di rumah sikat kurinya. Kita nyikatan wici lemu kebersihan. Syukur we atuh geus cager di main euy. Kabancen kamari teh gara-gara angin atau teh sakitu ngagelebugna. Angin gede atau ari kuring awak keur teboga duit harita teh. Nya asup angin atuh. Mun harita boga duit kuring meureun melihara obat. Nya ditanggulangi moan tapi ka eta anger euy berarti tina pikiran lolobana mah euy tina pikiran heeh penyakit mah tina pikiran lamun urang teu boga pikiran mah geuningan jiga nu gelo nya nu gelo jarang gering nya kapan geringna teh gelo heeh bener nya geringna teh gelo peribahasanya tuh nu gelo tara gering nya tapi aya penyakit anyar geuningan euy jiga penyakit maneh pin naon boga duit saeutik
hayang jajan gini mana hanya. Nya. Eta terus boga masalah seetik, kepikiran terus. Nempok kasur seetik, hayang ngebolerahan. Eta penyakit naon tapiin. Begitu, pengedulan. Lain ya, segala gitu kan, seetik-seetik, kepikiran gini. Nya. Pengedulan eta ulin jelema, pan jelema normal berarti tamanya. Normal, normal. Jelema kedua normal. Jelema celakan oge normal. Segala normal gitu. Luk. Luk, lain aing maning geus meuli jas hujan. Justru henteu kamari teh pan urang teh geus ieu memprediksi teh pihalo doeun. Oh, nya kalah maleh maning kalah meuli jas jang kawin nya. Kan meuli jas uke. Keun wae. Kan wae teh geus haneut sarua. Lain tapi kuring mah kamari ningali di jalan. Kumaha kumaha? Bapak-bapak tengah poe. Make jas hujan. Nya. Kubatur disalengseurikeun eta mah euy. Disalengseurikeun kumaha? Oh, itu cenah bapak tengah poe cenah bapak-bapak itu make jas hujan. Heeh. Teh penasaran ditanya euy teh. Nya, nya. Pak mending ngange jas hujan cenah hujan di mana? Eta mah euy nembal si bapana mun cenah abi ge ieu teh nuju milarian. Cigareng keuringan teh kana. Lain hujan. Kabayang ngoprot ngesang naurnya. Da urang urang ge lamun make jaket tengah poe gitu nya. Ngesang teh heeh. Komo etang make jas hujan. Neneangan hujan. Neneangan hujan. Heeh, alus. Cing teh mangga didoakeun mudah-mudahan sing kapenak. Pangge-pangge teh di Cileunyi harita ge cenah. Iya. Pas dibuka kaosna teh ieu my trip my adventure. Mana yang mau ngomong-ngomong my trip my adventure, lamun kerek keluar ti masa kedeng sedih tulakan pantok pemajikan. My trip my adventure kumaha? Mata ulah balaga. Balaga baju we my trip my adventure. Di WA ku pemajikan, mohon siap mama. Wih trip. Oke, itu mulain my trip my adventure atuh. Kudu siga urang. Urang mah my trip my adventure pisan. Ya kumaha? Urang mah tong boro kaluar ti mah teu balik oge urang mah tara di WA ku pamajikan. Oh, lain eta teu geus temelang. Ting percaya, ting percaya ting geus dianggap leungit kitu teh euy. Lain heuh jongjon pisan kitu nya. Jongjon urang teh sanunguan kadang cik lain pamajikan nih eueuh nge-WA gitu nya teh sanungeun ka kuring. Nya. Eh dua poe teh mun teu balik teh pan harita. Heeh. Eh da eueuh nepi ka 3 poe 4 poe ge. Ya urang teh kudu berpikiran positif we pamajikan teh sibuk kasarean. Si omanya sare 4 poe aya mane. Kasarean jeung lalaki lain gitu. Ah teuing mun kitu mah. Lain kasarean teh mah di sarean teh. Kan wae berpikiran positif ya urang teh jadi positif, dipercaya we. Dipercaya urang teh yeah, berpikiran positif ya geus positif mah geus ngalahirkeun jual adian deui adian deui we mun cenah sera teh tah urang teh kumaha menanggulangi tah ieu teh pan angin teh gede geuningan angin gede cuaca mah urang teh pan teu bisa mengendalikan nu bisa ngendalikeun naon atuh nya nu bisa mengendalikeun mah nya BMKG we nya badan meteorologi dan goyang dompet geofisika tah eta jadi nu osok ngaram baheula mah aya ramalan cuaca geuningannya eta dukun ti mana nya nu ngaramana pan aya aya inana alatna euy eta teh aya aya alatna jadi misalnya besok akan terjadi angin puting beliung cenah. Tah ting puting beliung mah eta gede pisan eta. Gede anu leutik mah puting belia eta teh. Aduh. Ah beliung mun badag nih seputer gitu. Ya eta. Nah, ari puting belia mah leutik terus diputerkeun tak karek. Aduh. Dipin ka mana wae nya. Oleh eta bedana. Heeh eta euy. Ai ayeuna mah da BMKG ge kadang teh sok meleset. Aslina. Siga kamari aya SMS. Kumaha. Besok akan terjadi hujan rintik-rintik dan angin besar. Ai pas terjadina panas menterang teteh. Kan meteran kitu. Nya di kampung maneh teteh. Heeh bedanya. Beda di kampung nu lain mah hujan ngegebret eta teh. Bener. Jadi eno mah salangit euy. Tapi beda. Beda cuacanya. Kadang di Cileunyi hujan gede geuningan. Urang teh maju nepi Cibiru.
sadada nih Cibirunya. Banjir. Banjir. Saimang eta mah. Saimangnya eta mah. Saimang eta mah. Lain aya anu di dieu panas geuningan, beda kecamatan hujan. Kan ieu mah terjadi kitu cuaca teh nya. Aya deui mah nu leuwih ekstrim deui. Kumaha eta mah uluk? Lamun urang di jalan, heeh, nu belah katuhu hujan nu kencang teu. Tah eta. Aneh eta nya. Tak ayah nama eta akibat ketidakseimbangan hayati, ey. Aduh, bener. Bener, akhirnya jadi non penghijauan kurang, ya, mengakibatkan non karena teh lapisan ozon depan menipis, tiga kolor maneh teh. Pemanasan global tehnya, disebut global warming, global warming teh. Jadi teh menyebabkan cuaca ge tidak puguh. Tidak gitu, puguh. Ayah nama gini ayah kemarau basah disebut teh. Kumaha teh kemarau basah? Kemarau tapi basah. Kemarau hujan wae pan disebut teh. Oh, juga basah. Kan di coklat bagelam gini bulan berberan teh. Oh, hujan. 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 Lama geuningan mang Haji Oma Kasep teh geuningan. Hanya Haji Oma Kasep teh ieu non hujan halodo. Halodo halodo. Eh hujan Haji teh hujan. Hujan. Haji teh hujan. Teh Oktober Maret. Oh, Oktober Maret. Eta Oktober Maret. Bener. Jadi Maret teh geus saeutik hujan teh ret-retan disebutna teh. Ari ayeuna mah kamari geuningan sataun hujan terusnya. Aya halodo 2 minggu enak geus hujan deui. Tah eta lain musimna musim naon disebutna nu kitu nya musim hujan urang musim teu puguh berarti euy tah eta da kana awakna ge gibri ka dewek teh oh nya kamari ge kuring nya kuat kalalinu sawak-awak teh atuh heeh keur mah gering jual-jual nu nagih beuki ngak gibri ge awak eta mah eta faktor emutan di wae muhun sanes teh cuaca Din hayang apal mana bedana eta euy lalaki jeung awewe tah nah kumaha bedana ya beda atuh lalaki jeung awewe mah nya beda yeunana kitu nanti dina baheula yeunana mun lalaki baheulana teh disebutna teh geuningan kebujangan mah buaya disebutna teh buaya disebutna buaya gagah teh geuningan nya tah lamun geus kawin lalaki mah disebut naon cak-cak naha oh, beki awak kawani, Wan. Oh, beda mun awewe. Mun awewe kumaha? Mun awewe mah keur gadisna teh jiga ieu teh geuningan ucing lucu euy. Oh, nya. Heeh. Pas geus kawin, karasa kumaneh pamajikan maneh geuningan. Naon? Jiga ieu teh harimau teh geuningan. Dikasieuneuh. Galak. Heeh. Tah eta mun dina ieu mah euy. Mun heula lalaki pan gagah gitu kan. Ayeuna mah cak-cak we jiga dewek ieu deh. Aing euy. Siapa merean naon ge? Oh nya. Teu bisa ngalawan urang teh. Terus naon deh? Bisa eutik teh pan geus we urang teh. Loba kasieun. Aya di bedana weh. Geus sakitu. Terus oh bieun bieun rata-rata teh. Aduh aing telat seuri aing ieu. Bejaan menguluk atuh. Pas bodor mang tanu eta bodorna gitu. Kuring bieu aing teh kaburu seuri we aing. Bae lah nanangan deui we. Aing dipaehkeun wae euy. Teu lain bieu memang teu katangkep kuring. Kuring mah salah ngalamun. Tangkap maling berhadiah mana geus apal acan. Ya kumaha kumaha cik euy. Lamun malam hari, eta teh dibere hadiahna 1 juta. Kreatif diteun urang mah. Kreatif kumaha euy? Heeh, jadi lamun aya bangsat ya. Lamun beunang ngapeuting, hadiahna teh 1 juta. Lamun berang 750.000 ngaleutikan ye euy. Heeh. Ada berang beureun eta mah. Berang ketingali. Heeh. Terus naon kelebihanna deui naon euy? Eta disertai barang bukti dan bonyok eta teh minimal bonyok dulu 75%. Nah. Wah, sedaya ge sumanget mun kitu mah euy. Heeh. Sumanget daya ge ka jenteng nu teu bangsat digebugan ku da fek. Eh, ulah. Ieu mah program Agustusan ieu mah. Khusus. Ya. Khusus karena Agustusan, namun ayah bangsat penting diberi hadiah, teh teh teh. Lain meni manjangnya Agustusan mah, ente kes bulan September. September, ayah netenya. Tapi ke Januari kayak ya kene. Oh, lomba pandeweknya masih kene ngajaga, ya teh. Kamari mana ngiluan lomba, kamari? Ngiluan, dewek mah di balap karung, ngadahar kurupuk, nepi ka tarik tambang oge. Dewek mah. Ngan eta, pas tarik tambang mah pandewek teh kurang tenaga, oi. Jadi deweknya tidak menarik sana. Aduh, aneh maling ditarik atau. Kan resep mah eta lomba gebuk banta teh geuning manguluknya. Nya, eta kamari eno nepi ka asup ka rumah sakit. Kumaha gitu mah? Oh, dibabuk eta masih ke bantal. Lain nya eta ku panakosop bawa teh geuningan.
langsung genyur atuh sirahna. Heeh. Panitia we ngabiayaan ka mari euy. Panitiaan Agustus teh teh karang. Atuh lain gebuk bantal mani teh teh gebuk ieu mah ku. Oh, salah mah. Panitiaan salah eta abong barudak tarang karunya atuh. Dadagler teh nya. Dadagler. Aya bantana teh nyaho dieusian bantana teh ku panakawa sapa. Kepikiran. Pajarkan teh cenah ngarah inovasi cenah. Nya mah teh kudu diawasi ge eta euy. Bisi dedegler teuing gitu kan. Urang teh nu lomba-lomba teh jiga kamari, lomba ieu teh geningan pecah balon. Tah eta kumaha pecah balon? Oh, pecah balon teh kan ai panungelna teh panungel ku ieu teh ku kai geningan. Nya. Terus eta ditutupan. Muhun. Panona teh. Muhun. Kadang kan belentrang teh kana tarang batur. Tah eta nu kudu diawasi teh. Ah, bener-bener. Kaur eta teh. Terus anu karunya mah di ditu tuh di Cibiru. Nu mana nu mana? Anu lomba loncat tinggi teh ya. Nya. Tinggi teuing tapi kayaknya cenah ya balik kita budak teh cenah. Kalau gitu. Oh, palingan ayeuna beritana eta teh. Ya beritana loncat tinggi teh geningan. Tinggi teuing da balik teh ini kayak teh kalau tinggi-tinggi teuing teh kitu. Sabulan. Aduh. Tong sareri ya serius ya mah. Iya teh berita duka mah teh kalah ka sareri. Aduh. Cuaca euy eta cuaca. Cuaca. Berarti di kana cuaca. Apa mah kitu we, Mang Cepot. Ya, bejaan ka warga. Nya. Nya, kumargi ayeuna teh cuaca ayeuna teh keur ekstrim, tepugu, ayeuna geus. Ieu teh teuing da kudu mah halodo keneh eta teh nya. Nya. Tapi geus dar deui hujan. Nya. Tah omah ka warga-warga urang. Mun nurek init-initan sing tarapti. Tah eta sing caring-cing pageuh kancing. Ah, cing saring set pake jaket. Nya. Oh, bisa sok angin. Masuk angin. Ah, ayo pakai ikat unggu mah anger ai. Baju ukur make salamar mah. Heeh. Oke. Komo mun naikkeun motor mah nya? Ya. Naik motor. Heeh. Wah, geus. Geus kudu safety urang teh pan. Nu geulis bae ngabejaan ka aing ngarewesan. Mun kumaha? Dua kali deui. Dua kali deui we. Mun siap cing teh bener. Lain dua kali deui. Dua menit deui sia. Oh, dua menit deui. Esok lagu deui mun di studio mah. Sugan teh jadikan aku yang kedua. Oh, nireuas urang teh baru siap we. Siap we urang dijadikan nu kadua ge urang mah. Dulang tinande urang mah nya. Eta lain guna ge awewe dulang tinande teh maneh mah. Oh, ieu mah tibalik urang. Nya tibalik. Urang mah geus nampi beres sagala rupa ge urang mah. Geus mung capek. Tarima ieu tarima beres. Tarima beres. Atuh Pin. Mere urang teh kitu we, mere ka warganya. Oh, omat, bejaan ka warga urang. Da ieu teh tugas urang pikeun nyosialisasikeun. Olah mun sosialisasikan eta. Tugas limas keneh deui wae ieu teh. Iya, eta teh tugas urang-urang pan rek saha deui nu ngabejaan teh meureunna. Bena urang nu mampai ka warga teh pan. Nya, utamina mah urang teh nya eta sing iyalah sing bisa ngajaga kesehatan. Ya, diri pribadi we heula. Heeh, diri pribadi we heula. Keluarga, kadituna tatangga, dulur-dulur urang nu jauh nu deket. Sing sarehat. Da sehat teh mahal euy, mata kudu dipupusi ku urang sehat teh nya. Alah. Luk. Rumah. Jas jus eh jas Justin. Iya. Iya. Alanyar nya tukang nabeuh nya. Alanyar. Mang Nanang ka mana Mang Nanang? Mang Nanang ke Jakarta, cenah. Oh, Mang Nanang ke Jakarta. Ai Mang Saepul. Mang Saepul mah biasa, dinas atuh Mang Nanang. Oh, keur sibuk. Sibuk. Oh, nyiapkeun Agustusan. Ah, ieu teh kabeneran kamari teh anu ngalamar anyar, Limas anyar ieu teh. Aya Limas anyar nya tarima, tarima, tarima. Ah, aya namahan deui lima deui ieu mah cenah. Oh, bener ai nu ngagajina saha? Eta teh. Kalau bae gawe we heula. Gawe we heula. Gaji mah kana nuturkeun. Ken bae dah jiga ieu pan. Jiga sangsara nuturkeun. Nuturkeun ngingit celik kayak gitu. Lulus mah hasep ge lulus heula da nganggur mah nuturkeun. Tak kitu mending sing pede sia teh hirup teh. Aduh. Ayo ah nya. Mung sakitu ka piatur meureun nya. Apunten kirang langkungna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat.
iChannel.